Zaman saya hirup SBY. Ha, sakieu ayeuna eta nu bakal ditanya. Ya Allah, ya Rabbi. Yahdillahu selama anu dituduhkeun ku Gusti Allah teh eta jelema anu meunang pituduh untung melalui sasia. Ayo. Ayo geura aya kiai-kiaina terus datang ke akhir zaman bakal aya bae. Abeh babari Allah engke nanya jeung nyedekkeunana. Kadituna tinggal milih urang sebab nu boga ikhtiar adalah urang. Sanggeus kiai nyampaikan bahwa pangeran teh Allah, bahwa Kangjeng Nabi Muhammad teh diangkat Rasul Allah, dibere mukjizat adalah kitab Al-Qur'anul Karim, dijelaskan ku para kiai tentang hukum-hukum 200 ayat kurang leuwih nu nerangkeun tentang hukum-hukum, kisah-kisah caritakeun dina Al-Qur'anul Karim, sampaikeun Muhammad, sampaikeun para sahabat, sampaikeun para tabiin. Kuari, heuy, kudoli, sampaikeun. Ngajek-jerek bae nya saeuting tilu panggung. Tanya pun, sibuk amat dakwah. Dakwah. Hasil dakwah meuli Fortuner. Heran dakwah lain gitu. Duta tadina teu bisa wudu jadi bisa, duta tadina teu bisa salat jadi bisa, duta tadina embung sodakoh jadi daek, duta tadina teu tahajud jadi tahajud, duta tadina teu Islam jadi Islam. Eta dakwah. Tuh, aduh cenah tuh salah. Ya lain salah-salah deui, tah belah ditunti salah. Okos anu entengin kiai ngomong kieu, alhamdulillah cenah kiai hasil dakwah tuh kajian pondok, hasil dakwah kajian majlis. Ya Allah, teh kiai teu ngaji nu kos itu kan katutupan mata hatena tolol bin goblok bin boloon. Lain eta tuh dakwah mah kunaon, alhamdulillah kana dunia. Nu kos kitu mah tuh teu kudu dakwah teh mah babari. Jualan jengkol bisa sia meuli pondok. Bisa jeung majlis ya. Itu teu kudu dakwah tah mah. Ulah gitu dakwah. Alhamdulillah kiai hasil dakwah tuh lembur anu nu tadi tahajud ku henteu. Sial tah mah. Saha emang nu dakwahna Haji Pendi atuh paigan. Paigan atuh Didakwahan ku nyana moal balalener jelema tuh. Baru-baru ngabener batur bukunya lagi mengkol malulu. Jadi nu dakwah teh anu nyahueun jalan. Kuari urang dek dek ka Jogja, dek ka Jogja nanyakeun jalan, ka Jogja jalan ka mana ye? Ka ditu tuh. Bener sih emang nyaho, nyaho. Tuturkeun urang teh horeng teh nyaho. Ya Allah, dek ka Jogja ieu ka Rangkas Bitung. Jelema dek ka Jogja dituduhkeun ka ditu ka Rangkas. Mal beres. Kudu nu nyaho atuh anu nungtun mah kudu nu nyaho. Acak-acakan atuh lamun teu nyaho. Cara kuari nungtun jelema teh teu nyaho atuh cilaka. Nah, anu nungtunna ieu kudu nu nyaho jalan. Mantak mayahdillah saha jelema anu dibere hidayah ku Gusti Allah fahuwal muhtadi untung. Wa may yudlil faulaika humul khasirun. Jelema anu disasarkeun ku Gusti Allah atuh rugi kabeh. Nah, intina jelema anu dibere hidayah yakni agamana Islam, percaya ke Allah, percaya ke Kangjeng Nabi Muhammad sebagai utusan Allah, percaya karena kitab Al-Qur'an sebagai kitab Allah. Nah, ieu jelema dibere hidayah fahuwal muhtadi sorga. Urang ye ye urang Islam kabeh, iman ka Allah, iman ka Kangjeng Nabi. Haji urang deh percaya karena kitab Al-Qur'an, matak didengekeun ge ku urang ieu percaya ieu ge Quran ieu, keur didengekeun percaya. Geus urang teh penghuni sorga ieu. Penghuni sorga ieu lain lalagaan mun aya nyaho penghuni sorga ieu ieu tah. Tah ieu. Emang karari ieu penghuni sorga mah darekil. Atuh engke rapihna mah di sorga kuari mah atuh dekil keneh. Emang iya. Iya mun aing apa mun di sorga teh ieu tah. Nu di dieu doang, nu di majlis, di luar mah wallahu alam. Cek nu di luar teh pan kitu amat sih kiai. Ya atuh sia kabawangan penghunina mah penghuni sisi lah. Wa mayudlil saha jelema anu ku Allah disasarkeun. Teu iman. Ngajak jerek bae di televisi jaritakeun tentang pangeran teh Allah. Kanjeng Nabi teh utusan Allah. Al-Qur'an teh didengung-dengungkeun. Nyana nonton di TV teu iman ka Allah, teu iman ka Kanjeng Rasulullah, teu iman ka kitab Al-Qur'anul Karim. Eta disasarkeun ku Gusti Allah. Informasi geus aya di berbagai-bagai. Lain lalagaan televisi geus aya, koran, majalah. Oh, HP emang geus wahara jasa, geus loba jasa. Nyahun nyana, tapi teu daek iman, disasarkeun ku Allah. Bahkan aya nu imahna teh deukeut jeung Ki Haji. Ieu saya ieu ieu si Teguan, ieu Haji Soleh deukeut. Tapi teu iman. Teu iman, Masya Allah karim. Disasarkeun emang ku Allah teh urusan lain teu nyaho ieu. Ku ari mah moal aya jelema nu teu nyaho tentang pangeran bahwa pangeran teh Allah. Informasi teh geus luar biasa melalui berbagai-bagai. Ayo. Deuk bake naon coba ku ari mah informasi, Masya Allah muludah nyahoeun kabeh encek-encek Nasrani Yahudi nyahoeun kabeh. Ku ari geus eueuh anu tertutup informasi. Tapi teu daek iman. Wa may yudlil fa ulaika humul khasirun. Emang endek dijadikeun penghuni narakanya. Na'udzubillah min dzalik.